Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amadana bi asrari. Sifat 71. Mata a'taka ashhadaka birrah wa mata mana'aka ashhadaka qahra fahuwa fi kulli dhalika muta'arrifun ilaik wa muqbilun biwujudi lutfihi alaik. Mata a'taka, di mana-mana Allah mereka anjeun, maka ashhadaka birrah ay ja'alaka syahidan birrah, maka Allah subhanahu wa ta'ala menjadikan anjeun nyaksikeun kana kasayanana Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mata mana'aka, di mana-mana Allah subhanahu wa ta'ala teu mere ka anjeun, maka ashhadaka qahrahu, maka Allah subhanahu wa ta'ala ngajadikeun anjeun nyaksikeun kana qahruna Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Fa huwa fi kulli dzalika, maka Allah subhanahu wa ta'ala baik keur mere atawa keur teu mere itu muta'arrifun ilaika, keur memperkenalkan dirina ka anjeun supaya anjeun teh kenal ka Allah. Wa muqbilun, jeung Allah teh mengiqbal menghadap ka anjeun biwujudi lutfihi, dengan wujudna kelembutan jeung kasih sayang Allah subhanahu wa ta'ala. Jane dina ieu maqalah Allah subhanahu wa ta'ala musannif nguningakeun bagaimana cara Allah memperkenalkan dirina kanu jadi makhluk. Bagaimana cara Allah memperkenalkan dirina kanu jadi makhluk. Nah, Allah itu memperkenalkan dirina kanu jadi makhluk ku sifatna Allah. Nah, sedangkan sifatna Allah itu kembali rojiun ila maknayain. Ausafuhu ta'ala rojiatun ila maknayain. Sifat-sifat Allah subhanahu wa ta'ala itu kembali karena dua makna. Pertama nu disebutna ausoful jamal, nu kaduana ausoful jalal. Hiji sifat jamalna Allah, ini sifat indah, Allah itu indah. Nu kaduana sifat jalal, Allah itu gagah. Tapi sifat jamal jeung sifat jalal itu masing-masing aya penampakanna, yani aya akarna, aya pangaruhna. Di antara pengaruh atau asal sifat jamalna Allah subhanahu wa ta'ala boga duit, jamalna Allah. Kabari duit teh itu jamalna Gusti Allah. Sehat badan eta teh jamalna Allah. Pamajikan anak bageun eta teh jamalna Allah. Loba santri bari narurut eta teh jamalna Allah. Terus ayeuna naon? Urang dibere ilmu ku Allah subhanahu wa ta'ala, eta teh jamalna Allah. Batur muafaqat jeung urang, akur jeung urang, nya, intim dan sebagainya itu jamalna Gusti Allah. Jadi jamalna Allah itu mazahirna, yani pemandangan jamalna Allah, tempat dohirna jamalna Allah subhanahu wa ta'ala itu di mana? Dina hal-hal nu disukai ku nafsu urang. Segala sesuatu nu disukai kurang, nu diinginkan kurang, berarti itu adalah penampakan daripada sifat jamalna Allah. Nah, hari sifat jalana Allah itu harus diulanginya, harus diulangi. Itu sifat jalana Allah itu ayana penampakan sifat jalana Allah dina hal-hal, dina perkara-perkara nu teu disukai kurang. Gering, asa duit, om. Itu sifat jalana Allah. Kering, hese duit, kurang di naon di
ijidan ku tatangga, dipasean ku pamajikan. Eta teh sifat jalana Allah. Anak teu nurut ka urang, eta teh sifat jalana Allah. Pokoknya segala sesuatu anu teu disukai ku urang eta sifat jalana Allah. Nah, ala kulli hal Allah itu karena Allah baik itu keur ngabuktikeun sifat jamalna. Yani Allah keur memperkenalkan ka urang dengan sifat jamalna. Allah keur ngabuktikeun sifat jamalna ataupun Allah keur ngabuktikeun sifat jalana, tetap di situ terdapat lutfuna Gusti Allah. Naon kasih sayang jeung kelembutan Allah Subhanahu wa taala. Dina doa Nabi Khidir kan gitu, Allahumma kama latafta fi 'azamatika duna lutfa. Azamah itu ya. Dina kitab Syarah Alfiyatil Hadis karangan Imam Alamuddin As-Sakhawi Fathul Mughis diingatkeun. Itu sifat azamah itu min sifatil jalal. Jadi sifat azamah itu daripada sifat jalalna Allah Subhanahu wa taala. Nah, segala sesuatu penampakan anu teu dipikarseuh urang eta teh keagungan Gusti Allah. Orang agung itu kan arti agung gagah kumaha? Urang geus teu bisa nawar ka Gusti Allah. Bisa urang negosiasi ka Allah teu bisa. Itu gagah. Semua makhluk itu dibikin tunduk ke Allah Subhanahu wa taala. Semua makhluk dibikin tunduk ke Gusti Allah. Semua makhluk dibikin Semua makhluk dibikin tunduk ke Allah Subhanahu wa taala. Semua makhluk dibikin tidak berdaya ke Allah Subhanahu wa taala. Itu sifat jalal atau sifat azamah. Jadi azamah itu sifat jalana Allah. Tinggali ya, ieu doa Nabi Khidir ya, dituki dina kitab Ihya ya, bab al-amru bil ma'ruf wa nahyu 'anil munkar juz 2. Itu di akhirnya, di akhir bab amar ma'ruf nahi munkar juz 2. Itu al-Imam Imam Ghazali nukil ya, doa Nabiullah Khidir alaihi salam. Itu bahasa Allahumma kama latafta fi 'azamatika duna lutfa. Allahumma kama latafta fi 'azamatika duna lutfa. Ieu kapna lain kap ieu lain kap di tasbih ieu pada lain kap di tasbih. Jadi salah satu di antara makna itu kan ada makna tahqiq. Salah satu di antara min ma'anil kaf allati li tasbih dan min ma'anil kaf al jar di antara makna harap jar kaf itu adalah at-tahqiq. Allahumma kama latafta fi 'azamatika duna lutfa. Jadi Allah Subhanahu wa taala itu dina sifat azamahna, yani Allah keur ngadohirkeun sifat azamahna. Anu penampakanana dina segala sesuatu anu teu disukai ku urang itu latafta. Allah itu benar-benar nyaang, Allah itu benar-benar sayang sehingga kasih sayang Allah itu duna lutfa, di atas. Duna itu mina asmail afdal. Sebutna isim abdan, jadi isim anu sok digunakan dina makna layanan. Jadi kan tina aduan, adu mana aspal. Berarti aspal itu lawan aspal naon? A'la. Jadi duna di mana fauqu. Ai fauqul lutfa. Di atas orang-orang yang lembut, di atas orang-orang yang penuh kasih sayang. Itu tetap najan Allah keur mere panyakit ka urang, Allah keur naon Allah teu mere kenak dikenang teboga duit, Allah kenak dikenang susah dan sebagainya, tetap Allah itu kasih sayangnya di atas orang-orang yang punya kasih sayang. Nah, maka dia itu ayat lutfu. Jadi Allah Subhanahu wa taala itu baik Allah keur ngabuktikeun sifat jamalna maupun Allah keur ngabuktikeun sifat jalalna, tetap di situ aya lutfuna Allah Subhanahu wa taala. Ya mudah-mudahan sing menang lutfuna Gusti Allah. Amin. Naon menang lutfuna Gusti Allah? Nah, di antara lutfuna Allah Subhanahu wa taala ya asyhadaka. Ini urang teh bisa nyaksikeun ketika Allah ngadohirkeun sifat jamal, urang nyaksikeun bahwa Allah itu barun. Allah itu naon? Dat yang penuh dengan kebaikan. Berehan, itu bir teh sifat bir teh naon? Berehan, loma, nyaa, kasih sayang dan sebagainya, itu sifat dia. Kita bisa nyaksikan Allah teh berehan, Allah teh nyaaheun, Allah teh berehan, Allah teh nyaaheun, Allah teh penuh kasih sayang ka urang.
urang nyaksikan yen Allah teh berehan ketika Allah Subhanahu wa taala memberikan anugerah ka urang, itu ciri lembutna Allah Subhanahu wa taala, itu lutfna Allah Subhanahu wa taala. Teu saeutik jalma dibere nikmat ku Allah Subhanahu wa taala tapi pakafaru bi an'umillah. Tapi mereka kufur dengan nikmat Allah Subhanahu wa taala, tah ieu jalma teu meunang lutfna Gusti Allah. Oh, nikmat banyak. Pabarata nikmatna. Mobilna loba, sawahna lega dan sebagainya. Disampurnakeun nikmat ku Allah Subhanahu wa taala, tapi kumaha? Teu meunang lutfna Gusti Allah Subhanahu wa taala, teu nyaksikeun yen eta teh pamere ti Gusti Allah. Nyahona meunang usaha sorangan, meunang kasab sorangan, meunang capek sorangan, henteu nyaksikeun eta teh meunang Allah Subhanahu wa taala. Ieu ciri jelema teu dibere lutfuna Gusti Allah Subhanahu wa taala. Maka akhirna kumaha? Maka pabauda ani syukri billah. Jauh tina syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Da ngarasa meunang na nikmat teh, datang na nikmat teh meunang usaha sorangan, meunang capek sorangan. Teu nyaksikeun meunang Allah Subhanahu wa taala. Tah ieu ciri jelema teu meunang lutfu. Nah, terus ayeuna ketika urang ku Allah Subhanahu wa taala diuji sebagainya, diuji ku aneka ragam ujian naon wae, rek ku panyakit, rek ku teu boga duit, rek ku naon wae pernah diuji ku Allah Subhanahu wa taala. Tapi urang teh naon? Urang teh nyaksikeun. Oh, ternyata Allah teh gagah. Allah teh maha kawasa, Allah teh mulia, Allah teh agung, Allah teh al-azim. Allah teh al-kibriya, Allah teh di atas segalanya. Urang kudu tunduk ka Allah Subhanahu wa taala. Tah urang di mana nyaksikeun yen ieu teh keinginan semata Allah Subhanahu wa taala, Allah teh anu maha gagah, Allah teh anu maha qahar. Maka kumaha? Ieu urang bisa mawa ka urang teh tunduk, taslim, inqiyad, pasrah ka Allah Subhanahu wa taala. Nah, terus urang kumaha? Teh bisa ngamotivasi ka urang teh mulazamatu babillah. Henteu pernah pegat wukuf berdiri dina pantona Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya faktornya kan itu sok. Makanya orang nya itu kasih sayang Allah itu luar biasa. Dapat tanah mah urang keur diuji ku Allah Subhanahu wa taala tanpa disadari urang teh keur boga nilai di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kalau cara jelema teu hayang diuji ya berarti jelema nu teu hayang mendapatkan manzilah indah Allah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Makanya para ulama itu dina kitab Latif Firman diuningakeun, dina kitab At-Tanwir dinakeun aya hiji ulama, aya hiji Badul Arifin itu anya teu da repot. Maka kumaha? Cek ajeuna maritu fa ahbabtu alla yasu. Maritu mardotan, kaula ieu gering anu repot geringna, tapi fa ahbabtu alla tazu. Tapi kaula menginginkan penyakit tersebut henteu hilang. Loh kok bisa gitu? Nah sababna ya kena hatina cageul. Hatina normal, hatina nyaksikeun kanyaahna Allah Subhanahu wa taala, justru datangna naon? Datangna waridah ti Allah Subhanahu wa taala, mawahib pemberian ti Allah Subhanahu wa taala kana hatina itu lebih banyak daripada ketika manehna cageul. Ana cageul. Kapukur aya uji ulanya Imran bin Husain kan teu damar 30 tahun. Mulkon ala virus. Pagoler dina naon? Dina rancang dina risbah. Teu bisa kumaha. Teu bisa ojah, teu bisa kumaha. Tapi itu luar biasa wajahna siga wajah jalma anu sehat. Siga wajah jalma anu sehat. Datang mutorif ya. Kasaka Imran bin Husain barang pas ningali ka Imran bin Husain dari kondisi anu sakitu repotna mutorif nangis. Cek Imran bin Husain mayufti. Eta kunaon make ciri. Naon make ciri? Kaula teh ningali kondisi anjeun anu sakitu repot. Cek anjeun apa teh? Tapi anjeun leuwih beja di kasasaha. Salagi kaula masih keneh hirup, anjeun leuwih beja ka kasaha. Itu dalam kondisi kaula ngagoler dina luhur risbang ieu. Itu kaula menang anugerah ti Allah Subhanahu luar biasa. Sehingga kaula itu menginginkan ieu penyakit ulah cager. Kudu salina kudu aya ieu penyakit, ulah cager ieu penyakit. Naon sababna? Itu tiap penting.
Datang malaikat di langit, tiap penting datang turun malaikat di langit, ya zuruni kabeh ziarah ka Allah. Dengan kondisi seperti itu. Itu makanya ya hadiah Allah Subhanahu wa lebih banyak, lebih besar daripada modal anu di Iya. Iya. Jagoan. Ya seperti itu. Repot. Betul. Makanya dina hadis Nabi dimeninggalkan. Rasa gitu. Tajidul mukminat. Naon teh? Amrodohum jisman, amrodohum badanan, amrodohum jisman, wa asohahum qalban. Anjeun bakal menemukan orang anu beriman. Itulah cara badanna mah ririwir, geringan we. Tapi hatena paling bener, paling soleh, paling baik. Wa tajidul munafiq. Anjeun bakal menemukan orang munafik. Naon? Asohahum jisman wa amrodohum qalban. Sawak mah sehat, berotot, kuat, tapi kumaha? Wa amrodohum qalban, tapi hatena gering. Seperti itu. Nah, makanya pentingnya itu kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Mana mah kitu we lah nya urang keur diuji ku Allah Subhanahu wa taala nya eueuh nomor amplop keur wae lah. Penting urang ujian ti Allah. Kenapa almani alnuti Gusti Allah nu mere nu teu mere Allah Subhanahu wa taala. Urang ketika dibere ada minallah. Ketika teu dibere ada minallah. Eueuh bedana. Faktana orang itu ngajar orang temenang materi tapi tetap orang mendapatkan sesuatu anu paling istimewa, lebih istimewa tibatan materi dianugerahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Di mana? Tadi kalau orang tadi dibere ku Allah, orang dibere naon? Dibere lazah, lezat, enak, nikmat, munajat, rujuk, inabah bari ka Allah Subhanahu wa taala. Faktana eta orang intim jeung Allah teh ketika orang dalam kondisi anu hancur, dalam kondisi anu repot, dalam kondisi anu rusak. Makanya ayo nya sok. Nah, naon ieu dilatih kurangnya, dilatih hati urang dilatih. Makanya sakit. Jadi intinya Allah itu jadi Allah itu dalam kondisi bagaimanapun Allah rek merek naon wae ka urang, Allah rek kadeuhikeun sifat jamalna, Allah rek kadeuhikeun sifat jalana, intina Allah teh keur memperkenalkan ka urang. Makanya ya alam dunia ya diciptakan ku Allah Subhanahu wa taala tek naon jang nampilkeun kesempurnaan anjeunna. Allah nyiptakeun alam dunia ya jeung segala aturan hukum anu geus diputuskeun ku Allah Subhanahu wa taala, segala sesuatu anu geus diputus, anu geus dihukumi ku Allah Subhanahu wa taala, eta teh Allah intina rek ngadeurkeun kana kasampurnaan anjeunna. Tetap sifat jamal, sifat jalal, kembalikan satu sifat yaitu sifatul kamal, sifat kesempurnaan Allah Subhanahu wa taala. Makanya nembokeun Allah mah teu butuh ka urang. Pana inu butuh mah sok mudahana urang. Sok aya pura-pura, aya tasawuf da urang butuh teh. Allah teh kitu. Kadang orang anu paling dicintai ku Allah nu paling didedetkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Orang nu paling dicintai ku Allah itu paling jelema nu paling dihancurkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Apakah ya kurang itu ku ibadah batin jadi antara sabar karena terboga duit itu orang bisa mengejar cek ulama itu bisa mengejar 60 tahun ibadah dunia. Kalau benar orang hati orangnya ya makanya seperti itu. Ibadah batin itu ya memang paling berat ibadah batin dibanding ibadah apapun. Nabi Ilyas kan kedatangan malaikat Jibril. Nabi Ilyas coba tinggal hari ini abada ahlil ardh. Abada ahlil ardh. Coba tunjukkan ke Allah jelema paling ibadah di muka bumi. Akhirnya dituduhkan ku Nabi malaikat Jibril tuduhkan ka hiji jelema anu mata nangis keluar waktu aliadain waktu arij lain dua suku nangis potong, dua leungeun nangis potong. Tapi eta jelema teu nyebut ya baru ya wasul ya baru ya wasul. Ya baru, ya wasul, hei Allah nu tukang berbuat kebaikan, ya wasul, hei Allah nu tukang ngasih rizki dan sebagainya, ngasih anugerah nikmat dan sebagainya. Ya jelema dalam kondisi anu pinuh ku panyakit, daging geus maruragan, leungeun potong, mata keluar, tapi manehna tetep
masih mengatakan ya baru ya wasud ya baru ya wasud. Sampai akhirnya cek balik Jibril cek eta jelema ngomong ke Gusti nu mere nikmat leungeun anu mere nikmat ku dua leungeun abdi jeung Gusti anu mere nikmat ku dua suku abdi. Tayana dicokot ku Gusti. Ya baru ya wasud. Sakumaha hayang Gusti ya teu naon. Sakumaha hayang Gusti mah teu naon. Ya baru ya wasud ya baru ya wasud. Cek malaikat Jibril ya kaula menang tugas di Allah Taala kudu nyokot panonna. Jadi seleungeun geus eueuh, suku geus eueuh. Ya ku Allah teh kaula teh tugas kalau kudu nyokot panonna. Ieu ku malaikat Jibril langsung leungit matana, langsung leungit paningalianana. Eta jelema cek anjeunna Gusti mere nikmat ku dua panon abdi. Sakumaha karep Gusti ayeuna Gusti mencabut kana dua nikmat tersebut. Sakumaha karep Gusti ya baru ya wasud. Kodek Nabi Ilyas sampaikan malaikat Jibril yang Nabi Ilyas wahai fulan ya kaulah diperintah ku Allah Subhanahu wa taala supaya ngaduakeun ka anjeun supaya ke dibalikeun di dua mata anjeun dua leungeun anjeun dua sampean anjeun kumaha cek eta jalma ieu dua panon meunang pamereti Gusti dua leungeun pamereti Gusti dua suku pamereti Gusti ayeuna dicopot ku Gusti kalau memang Gusti itu seneng kau lagi belum seneng kau lagi belum sana dia hayang ajeuna didoakeun supaya kembali deui kana kembali deui jasadna. Naon sababna? Sabab ketika Allah nu nyabut ya Allah senang ya biarkan. Kita juga ikut senang. Makanya ilmu hati itu sangat gitu. Tinggal rodi itu billahi robba sakit. Urang senang karena keputusan di Allah Subhanahu wa taala. Beres. Itu makom kamalul iman di dunia. Maka fala warabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Al-Qur'an. Fala warabbika sungguh demi pangeran anjeun wahai Muhammad la yu'minuna itu orang-orang tidak akan mendapatkan iman anu sampurna hatta yuhaqqimuka sehingga ta jelema kabeh menjadikan anjeun sebagai hakim. Nabi Muhammad kan naib. Ya ada pengganti khalifahna Allah Subhanahu wa taala insan kamil, khalifah anu sampurna sehingga manusia eta kabeh menjadikan anjeun sebagai hakim, pemutus hukum. Fima syajara bainana segala sesuatu dina perselisihan anu terjadi di antara manusia. Nah terus ketika anjeun menghukumi mereka bagaimana? Mereka ridho karena hukum anjeun, teu aya sedikit pun dina hatena aya kecewa karena keputusan ti anjeun. Itu makom kamalul iman. Nah begitu pun ketika orang mendapatkan keputusan ti Allah Subhanahu wa taala, takdir ti Allah Subhanahu wa taala, ya orang narima bae ka Gusti Allah. Hukum Allah aya dua, aya hukum taklif, hukum tasrif. Hukum taklif mana awamir nawahi, hukum tasrif mana ieu. Sebenarnya segala sesuatu anu terjadi ka urang kita tasrif ti Allah. Hukum keputusan ti Allah Subhanahu wa taala, pengelolaan Allah Subhanahu wa taala. Maka orang kudu ada di hati orang merasa kecewa. Orang rek nyen acara hari hujan tong kecewa. Orang rek naon-naon bae aya tong kecewa. Sing seneng bae ka Allah Subhanahu wa taala. Ya fakta seperti itu. Ya. Ajar orang seneng ka Allah Subhanahu wa taala. Radi itu billahi banget sih. Kaulah seneng ka Allah Subhanahu wa taala sebagai pangeran. Ya modern kitu. Nah kita ihya kan itu. Aridho bi kismatillah jannatun fid dunya. Ridho karena bagian Allah itu jannatun fid dunya, kesenangan surga di dunia. Orang yang mendapatkan surga ya kudu senang, kudu ridho, kudu narima karena keputusan di Allah Subhanahu wa taala. Apapun yang terjadi. Orang rek dihasut batu, rek diieu ku batu dan sebagainya. Tetap orang ulang anggap orang teh wah dihasut ku batu, disihir ku batu, dianu ku batu, diteluh ku batu ulah ti Allah. Dalam cara we ku ieu teh kesimpulan dianu moal beres hate urang. Tadi cakir ti Allah geus beres. Santri bubar ku Allah geus beres. Jamaah bubar ku Allah geus beres. Duit teu boga ku Allah geus beres. Naon dia keputusan di Allah Subhanahu wa taala. Eueuh segala sesuatu anu teu ku qada jeung ku qadar Allah Subhanahu wa taala. Masyarakat tersebut ka urang ku Allah kan bae. Sing penting urang dikasih ku Allah.
yang modalnya seperti itu. Masyarakat ngomongkan ke orang, ku Allah, geus beres. Ya bab iman ya kadinya, ma'asobaka lam yakun, yukhti wa ma'akhtoaka lam yakun. Ya tiba bahasa kitunya, ya patokan iman asup ke tancap ke dina hatena. Ma'asobaka lam yakun yukhti wa ma'akhtoaka lam yakun. Segala sesuatu nu bakal jadi bagian anjeun, moal meleset ti anjeun. Segala sesuatu nu moal jadi bagian anjeun, moal datang ka anjeun. Maka kumaha urang ieu nya urang tong sieun bagian urang dicokot ku batur sebab teu mungkin. Moal bisa batur ngambil kana bagian urang itu moal bisa. Nah, ketika aya sesuatu ti urang nu diambil ku batur, urang tong kecewa, urang tong sedih, urang tong nalaksa, berarti lain bagian mau bisa dipertahankan dulu. Yes. Itu bab iman asup. Berarti kudu make bab hikmah repot. Ya teh motor dipauk hikmah nama berenang. Lila. Geus bab kitu we geus. Motor anu nyokot, oh lain bagian urang. Yes. Urusan mesti ada gitu. Duit anu nyokot oleh bagian. Beres. Mun make bab hikmah itu namun pakai bab hikmah oke. Oh hikmahna Allah rek mere lebih gede ka urang. Kan teu hafal. Yang penting ya menang geus sagitulah. Relakeun. Itu bab naon? Komo da urusan dunia mah urang ulah dianggap gede. Segala sesuatu nu porot ka urang tidak urusan dunia ulah dianggap gede. Urang hayang gede ku dunia, ulah nganggap gede kana dunia. Maksudna? Urang hayang gede ku dunia, urang hayang loba dunia. Dunia anu gede, urang nganggap gede karena urusan dunia. Lamun dina hate urang nganggap gede karena urusan dunia, urang moal boga dunia. Moal boga dunia. Tapi lamun urang nganggapna enteng, lemah, remeh karena urusan dunia, itu dunia itu moal jadi beban ka urang. Sebesar apapun dunia moal jadi beban ka urang. Kitu nya. Ayeuna ma'asobak lam yakun liukhtiak wa ma'akhtoak lam yakun liusibak. Mana cek Abu Hurairah cek Abdullah bin Mas'ud ya. Laan akhiru minas sama'i ilal ardi kaula naon kaula lamun tema jatuh nutu ti langit jatuh ka bumi itu lebih disukai ku kaula tibatan kaula ngomongkeun hiji perkara nu geus terjadi ngomong kieu ngomong dina hiji perkara nu geus terjadi ngomong kieu hayang teh ieu teh terjadi mending kana burak ti langit daripada ngomongkeun dina perkara nu geus terjadi ngomong kieu hayang teh ieu perkara teh lai tahulah lan akhiru minas sama'i ilal ardi ahabbu ilayya min an aqula fi syai'in qad kana laitahu lam yakun. Murag kaula ti langit ka bumi paeh hancur lebur hancur maka kumaha teu lebih disukai ku kaula tibatan kaula ngomong dina perkara nu geus jadi laitahu lam yakun hayang teh teu terjadi. Maka itu Allah bin Mas'ud pernah anjeunna dirampok di perjalanan dirampok sakabeh barangna dirampok kerip, anjeunna dikerip. Itu kumaha? Dan teu kumaha urusan dunia ya, biarkan saja. Itu bari anjeun teu disesakeun, jangan teu disesakeun, kabeh dikerip. Calon masuk Gusti. Inkan haula ya'khudhu mal. Kamu seandainya si kaum-kaum mengambil harta kaula an hajatin tusibuhum dikenakan hajat anu mengenai mereka. Anu mengenai maranehanana jadi maring kana harta kaula tadi dikenakan hajat memang butuh we jam daharna maka kumaha Gusti pabarik halahu berkahkeun harta kaula jang maranehanana in kana haula'i akhadhu amwali an hajatin tusibuhum pabarik halahu lamun mereka ieu si kaum ieu si perampok ngambil kana harta-harta kaula teh dikarenakan kebutuhan anu mendesak maranehanana pabarik halahu Gusti ngaberkah karena eta jang maranehanana tapi Gusti lamun cara menamana wa in kanu akhadhu amwali andulmin lamun seandainya mereka itu mengambil harta kaula tina kadzaliman kejahatan marana paj'al dzalika akhiru dzulmi jadikeun Gusti akhir dosa ngadoakeun halus dalam ngadoakeun goreng ngadoakeun halus akhirna kumaha seperti itu harta diberkahkeun ku Allah eureun ngabadug duanana dijabah ku Allah Subhanahu wa taala hartana diberkahkeun ku Allah eta si perampok teh maraju usahana hartana ngalobaan terus dosana dibersihkeun ku Allah Subhanahu wa taala tah ieu teh timbul tina hati nu bersih
dengarkan karena urusan dunia. Karena Abdullah bin Mas'ud pernah ditanya, fulanun qala fika kada wa kada wa kada. Si fulan kajen ngomong anu. Si fulan teh ngomongkeun kieu. Kumaha cek Imam Abdullah bin Mas'ud? Cek anjeunna lamun seandainya ucapan manehana bener di kaula. Idza kuntu kama qala di mana kaula sebagaimana yang diucapkan ku eta jalma, maka kumaha Allahu yaghfiru, muga Allah ngahampura ka. Wa ilam akun kama qala, ngan di mana kaula teu sesuai dengan apa yang dia ucapkan, Allahu yaghfiru. Muga Allah ngahampura ka eta jalma. Itu eta jelema nu hatena muamalah jeung Allah. Setu aya balas dendam da aya teh muamalah bersih hatena jeung Allah Subhanahu wa taala. Terus aya ba'du Imam Syafi'i radhiyallahu anhu, wakila Imam Syibli itu Imam Syafi'i anjeunna kurjung santrina itu di pasar aya jelema langsung ngaurkeun lebu anu haneut keneh kana pameun teh Imam Syafi'i. Dikenakan emang tersep eta jelema aurkeun sebagian riwayat Imam Syibli diaurkeun kana pameun teh Imam Syafi'i. Macam Imam Syafi'i itu koma ashabu itu sahabat Imam Syafi'i kami berdiri. Asal Imam Syafi'i kami berdiri. Naik. Ya masa arek ngalawan kayak ta jelema. Imam Syafi'i kufuan. Ya kan? Nah, ya pantasna wajah kaula itu dipurulukan ku seudeuh. Ya masih kene kunaon? Ku lebu. Itu masih kene bager kene Allah. Masih kene ku lebu. Dahakna beungeut kaula mah kunaon? Ku seudeuh. Itu cara muamalah jeung Gusti Allah ya seperti itu. Al-Imam Abu Hanifah kana lahu jalun sikit. Abu Hanifah ngabogaan tatangga tukang mabuk. Tiap peuting ngalagu. Tiap peuting ngalagu. Adoni wa ayyafatan adoni wa ayyafatan adoni. Ayo ini jejeritan adoni wa ayyafatan adoni wa ayyafatan adoni. Itu sampai Imam Abu Hanifah terganggu. Jadi malam-malam itu terganggu. Dengan kondisi goweuleubeuhan, gone, ngamusik dan sebagainya, bari ngalaguan gogorowokan, mabuk dan sebagainya, itu Imam Abu Hanifah. Tapi kumaha? Tetap bae sabar. Karena tingkah tatangga nu model kitu. Akhirnya tatangga tersebut diambil ku wal gojoyane ku polisi, diambil ku polisi, dikenakan ya mabuk eta. Diambil ku polisi, dipenjara. Abu Hanifah kalengitan. Kita tangga ke mana? Pakai eueuh. Ternyata awal Isa itu diambil ke polisi. Mainnya kalengitan. Beres sholat subuh langsung nanya ke keluargana. Mana tatangga kak? Si fulan ke mana? Oh si fulan teh ditangkap ku polisi dikenakan kan. Loba kejahatan dilakukan ku manehana. Itu Abu Hanifah data minta syafaat ka raja supaya dikeluarkan sih tatangga tersebut. Akhirnya saya tumpahkan karena bigona cek Abu Hanifah, wahai tetangga kaula geus nyumponan can hak ka tetanggaan kaula ka anjeun. Cek tetanggana geus nyumponan. Ngan kaula can nyumponan hak ka tetanggaan kaula ka anjeun. Pataba wa hasunat taubatuh. Langsung tobat wa hasunat taubatuh. Itu cara muamalah jeung. Ya kenakan ya meskipun enggak ganggu ya tetap luar biasanya. Hasana itu muamalah ahlul qulub. Itulah cara muamalahna ahlul qulub wal asrar. Cara muamalah para aulia, cara muamalah orang-orang anu bersih hati harus begitu. Yaumala yang faumalu wala ban illa man atallaha qalbin salim. Tah teh urang sing salametkeun nya. Bersihkeun hati urang salamet. Pokoknya di mana yang terjadi naon urang resep minallah. Coba urang kumaha? Minallah ti Allah. Berarti kalau gitu. Ya tapi tetap amar ma'ruf laksanakeun amar ma'ruf. Nahi munkar laksanakeun nahi munkar. Da sabana ya syariatullah. Anu wajib urang kudu dilaksanakeun. Tapi tetap hati urang kudu bersih. Hati urang kudu ulah nyimpen dendam, ulah nyimpen amet, ulah nyimpen rasa kesel. Kami jadi jelema. Itunya
Wahakada. Kayak itu cara muamalah. Mata atau ka asyhadaka birrah wa mata mana'aka asyhadaka qahrah fa huwa fi kulli dzalika muta'arrifun ilaik wa muqbilun biwujudi lutfihi alaik. Ya lah kuliah kalau itu keur iqbal, keur yang hareup ka urang. Intinya itu keur yang hareup ka urang, keur iqbal ka urang. Keur namplokeun perhatianna ka urang. Kayak gitu. Makanya Imam Abu Hasan Sadili kudu ketika anjeunna dibukakeun ku Allah Subhanahu tentang rahasia ieu, rahasia ujian, maka kumaha anjeunna? Gusti jadikeun ieu makhluk kabeh musuh abdi. Jadi kan kabeh makhluk kabeh musuh abdi. Kok bisa gitu ya? Faktana orang mengambil faidah ti musuh lebih banyak tibatan mengambil faidah ti obat. Orang mengambil faidah ti obat orang muji. Sakalian mere urang ngagantung ka manehanana. Loba pamerena urang ngagantung ka manehanana. Tapi jeung musuh, teh kitu. Urang teh aya tidak mendapatkan pujian dan sebagainya. Makanya urang mendapatkan hadiah istimewa dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi urang teh hate teh ayat teu ta'alluq anu jeung jelema. Itu ari jeung musuh. Sama. Sendiri sekiannya hati anu salimnya, hati anu salamet, hati anu genah, hati anu indah. Innama yu'limikal man'u li adami fahmika anillah wallahu a'lam. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad.